Assalamualaikum pemirsa Sumping Day di channel Simkuring Parah Coy. Langsung wae Simkuring. Urang buka ku ausan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Mimiti Simkuring ngaos ieu kitab. Ngalap berkah tina jenengan Allah Ta'ala. Numurah di dunia ka umatna sakabeh jeung nu asih di akhirat ka umat-umatna nu mukmin. Ari rahmatna Allah Ta'ala kasalamatan turna panutan urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung ka para sahabat ka keluargana sakabeh. Wajib maripat ka Allah Ta'ala. Ari maripat ka Allah Ta'ala teh wajib sakabeh jalma mukalab. Tegesna di jala, tegesna di jalma nunggeus akil baleg. Eta wajib teu meunang henteu karena aya dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awwaludini maripatullahi Ta'ala. Awal-awal agama kudu nyaho heula ka Allah Ta'ala. Sababna pangna kudu nyaho heula teh supaya enggoning manusia ngalakonan ibadahna sah diterima amal ibadahna ku Allah Ta'ala. Sabab tadi oge ibadah teh kudu kalawan ilmu. Ilmu pamate kalawan ilmu batal. Tegesna teu jadi. Samang-samangsa teu jadi tangtu moal aya mangpaatna. Pikeun di akhirat ngan ukur di dunia hungkul. Tapi dina hal ilmu kade kaliru. Ari hartina ilmu teh nyaho. Tapi lain kudu nyaho kana sara. Sahna batal ibadah bae tapi kudu jeung nyaho maripat ka Allah ka Rasulullah. Sebab eta teh ibarat tempat atau gudang keur piwadaheun amal ibadah urang salerea. Ulah teu pusokna. Ibarat lamun di dunia mah amal ibadah keur ngumpul-ngumpulkeun papaes imah. Saperti meja korsi, lomari jeung saliana. Ari maripat ka Allah ibarat urang ngabogaan imah anu pageuh anu gede. Nya eta supaya barang-barang meunang hese cape teh meureun puguh tempatna. Supaya betah ngeunah di cicinganana. Karena sanajan boga barang loba sarta aralus hargana marahal. Upama teu boga tempat sapertos imah. Rek di mana diteundeuna. Nah rek sina pabalatakoe di buruan.
di pipir. Atuh di cicingan anak oge piraku rek ayah kangena. Dameren kapanasan, kehujanan. Kermah tengenah di cicingan anak teh. Jeng barang-barang oge tangtu babari ruksak. Mual tulus jadi kanikmatan anak. Komo deui upama urang boga tekad amal ibadah teh. Keur bawa engke balik ka akhirat. Atuh beki wajib maripat ka Allah Ta'ala teh. Sabab pikeun tempat pangbalikan. Upamana teu dikang nyahokeun ayeuna. Upamana teu dikang nyahokeun ayeuna. Nah kira-kirana bakal datang engke kana tempat asal urang tadi. Apa dina sakaratul maut mah geus moal aya tanyaeun deui? Jeung geus moal aya akal deui. Sabab tadi cek hadis Rasulullah, upama urang lolong tegesna teu nyaho ka Allah ka Rasulullah, ayeuna keur di dunia, oke di akhirat tetep lolong bae. Samangsa-mangsa lolong tegesna poek di akhirat. Atuh bebenangan urang ti dunia anu meunang sakitu hese capek teh rek dibawa ka mana. Kusabab teu bisa datang ka Allah. Kan urang datang tadi sararea. Palang siang babawaan teh bakal dibawa utrak atrok. Dibawa asup angon siluman. Bebawaan urang dijieun kekayaan di nagarana. Urang dijieun badegana. Kusabab urang ayeuna meumpeung di dunia kudu ikhtiar tiung samemeh hujan. Tegesna kudu nganjang pageto. Nya eta kudu bisa paeh sameme paeh karena lamun teu paeh heula sajero hirup moal nyaho akhirat karena nyaho ka akhirat kudu bisa paeh heula kapan ceuk dalil oge antal mautu koblal maut jadi gening akhirat atawa asal urang teh kudu dikanyahokeun jeung kudu dianjangan ti ayeuna supaya engke ulahnya sabdeui paeh pulutat polotot jeba-jebi larak lirik neangan jalan sakitu wae ti simkuring. Mudah-mudahan aya manfaatna. Punten bilih aya kalepatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.